Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulihi wattaqullah. Para ibu, para bapak, hadirin jamaah pengawasan undangan Allah Subhanahu wa taala. Sok sanaos anu kusim kuring dihubungi teu acan hadir margi anjeunna nembe pengawasan di Cikalong. Alhamdulillah ini nuju aja di Bunisiri malah tos ka dieu palih dieu da ari sakawit nama sim kuring teh ka hoyong Pak Haji teh ngulem Pak Ustad Amaswara anjeunna gaduh jadwal di Tasik rutin eta mah. Sur Pak Haji ka Pak Iip kata kawali anja nuju muktamar di Solo, muktamar Muhammadiyah. Itu sim kuring ngulem Ustad Isa Ansori di Kujang. Namun anjeunna nembe teh wi pangawasan di Cikalong. Insyaallah anjeunna ayeuna parantos saged bakal hadir ka tempat. Para ibu, para bapak, hadirin jamaah pengawasan undangan Allah Subhanahu wa taala. Juang sami-sami ngamangpaatkeun ieu waktos supados urang sadaya ngajantenkeun hiji bubuka kana hate urang sadaya. Sabab kadang-kadang hate manusia teh aya anu nutup, aya anu muka, ngan mudah-mudahan hate urang mah selalu terbuka kanggo nampi informasi nu sumpingna ti Allah jeung nu sumpingna ti Rasul. Seupami sim kuring di tiap-tiap KRT-an nu sok biasa kusum kuring hadiran. Kemari ngawitan ti Ciuda tadi di RT 2 nyanak ayat Allah anu tercantum dina surat Al-Furqan anu memang eta Al-Qur'an surat Al-Furqan teh sok sering diaos remen dibaca ku urang sadaya. Nyan kadang-kadang aya anu pakem kana hartosna, aya nu ngartos kana penjelasanana. Ngan urang mah mudah-mudahan sing ngartos kana naon anu dijelaskeun ku Allah dina Al-Qur'an. Hadirin rahimakumullah, setiap jalmi insyaallah ibu atanapi bapak hoyong kenging darajat anu mulia di sisi mantena Allah Subhanahu wa taala. Malah ceuk paripaos teh mah anu tara kaditu kadi oge nu tara ka masjid tara ngaji tara salat ge tetep kamulyaan mah hoyong ka pibanda hayang kapiboga ngan pimanangeun lamun kurang teu diusahakeun teu disiar.
Dina surat Al-Furqan diuningakeun ku Allah, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama walladzina yabituna lirabbihim sujada wa qiyama. Bade ibu bade bapak rek sim kuring nu keur nyarita eta teh kaasup hamba Allah, kaasup hamba Allah, bujang Allah nya. Kangaran-ngaran bujang mah kumaha ceuk dunungan, ceuk dunungan sare wayahna hees, ceuk dunungan dahar wayahna madang. Urang selaku hamba Allah, upami Allah marentahkeun ka urang sangkan janten jalmi tukang ibadah, wayahna urang teh kedah kersa ibadah. Sabab tugas urang mah di alam dunya teh sanes ngan ibadah. Ta jalan sakitu ibu sangkan ibadah urang keing pahala ti manten Allah Subhanahu wa taala. Hiji tekenging dibarengan kumuruku sunuh sok sanaos ustad dembe sumping nya, sok singa jantenkeun iriungan teh kenging nilai ibadah nya. Oge nu kadua sangkan meunang nilai ibadah urang teh kedah ikhlas lillahi ta'ala. Sabab tanpa ikhlas mah ibu mual janten ibadah. Setan panghese-heseunana ngagoda jalma nu ikhlas, tapi tetep setan bakal satekah pola ngagoda urang, ngagoda ibu jeung bapak sapanjang urang aya tempat-tempat kahadean. Sang pungkas ieu pangasan ku doa kifatul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.